hanya ada di Radio Cakra. Konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini, The Dikdut Festival Sayang, menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. The Dikdut Festival Sayang, Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Itu diantarana kagiligan hati jaka sinangling dina waktu harita anu nangtukeun sikap napikeun datang nepungan sirawing anu jadi bapakna. Mangsa rek menta wewengan atawa bongbolongan ngeunaan anu jadi pamajikan. Jaka sinangling geus kitu mah harita nuruskeun lengkah sukuna. Kalawan tujuan rek kaguha legok panamping. Caturkeun harita di tempat na Ki Barujul. Waktu harita Ki Barujul keur badami jeung Laras Anting ka Tutewi Angrum oge Guntara sarua aya di dinya. Ki Barujul anu harita nyarita di barung bari jeung Sukasiri nanakeun hatena anu keur bungah guliga. Kula terus terang ngarasa suka jeung sugemah hate euy. Sabab tadi peuting anu garilis geus bener-bener nyugemakeun kana hate kula. Aduh, mana usum hujan saperti kieu. Karasahaneut nya ge usum hujan. Kaayaan anu memang matak bagja ka diri kula. Dah tumari jeng eta kula geus mereka sanggupan pikeun ngabantu. Jadi dina poe ieu kula bakal ngamimitian mangsana ngabantu kanu galeulis. Dewi Angrum imut ngagelenyu bari neuteup ka Ki Barujul teu lila terus nyarita. Nampi nuhun atuh pami kitu mah pangaresa. Abdi duaan moal mangmang salampang deui ari tos aya kasangeman pisalila pangaresa. Sejeung ngabantos sareng nulungan ka abdi duaan mah. Salajengna kumaha pangaresa? Dahsyat deuluysna ayeuna mah kula minta kasadiaan Ilaing Guntara. Ilaras Anting jeung Dewi Angrum baturan heula euy pikeun mulang kalamurna. Engke sanggeusna tepi ka ditu Ilaing ngayakeun kontak batin ka kula di dieu. Ku cara kontak batin urang duaan sanajan kula can kungsi nyorang kalemur anu garelis. Tapi kula moal maki kudu ngaranna Panlinglung pasti bakal datang ka pilemuran. Kitu tah Gun. Kumaha kaharti Gun?
Guntara unggeuk tanda ngarti kana maksud caritaan Ki Barujil anu jadi guruna. Guntara terus ngajawab, beres pangersa. Pancen bakal dilaksanakeun sakumaha mistina. Jadi abdi ngajajaran atawa ngabaturan ieu Laras Anting oge Dewi Angrum geusan mulang ka pilemburan. Muhun ka lemburna kitu maksud pangersa teh. Hehehe, bener gitu, Gun. Bener. Lebah dia anu garelis kudu ngayakin gendei ngenaan kaseketan batin kura. Dimana engke dikontak ku Guntara murid kura. Sana jancan kungsi nyorang kaditu cekula oge. Tapi engke kura bisa datang kaditu. Hehehe, engke sanggeusna di ditu mah gula bisa. Nganti datangna si Rawing atawa si Topeng mayit, Gun. Hehehe, kumaha garelis? Iye si gelis Laras Anting, satuju. Ki Barujul ngaret Laras Anting anu direret unggeuk bari imut terus ngawalon. Ya, ari abdi mah ngeringan we kumaha saena pangersa. Kumaha sila pangersa eta mah anu kagungan vokalna anu jelas pikeun abdi mah ku ayeuna bantosan sareng pitulung ti sila pangersa geus nyingkirkeun si Rawin jeung si Topeng Mayit tos di kabagjaan anu aya hinggana pangersa ka diri abdi mah. Syukur syukur dua kitu mah. Dah jadi lain kula mung ayeuna ini babarengan geulis. Ngan ngahaja ngabuktikan kemampuan kaseketan batin kula gitu. Bisa datang kaditu balita can pernah kungsi orang kaditu. Ngan ukur dumasar tina kontak batin ti si Sugunnya si Guntara anu geus leuwih teula datang. Dewi Angrum harita nyarita deui. Diantos atuh pami kitu mah pangarasa. Rupina dinten ieu kene panginten abdi duaan sareng Kang Guntara ngantunkeun ieu patempatan pangarasa. Apa ieu kene? Sabab leuwih gancang memang leuwih hade. Oh, supaya ulah nepikeun kapiheulaan datang si Rawing jeung si Topeng Mayit. Di mana eta dua jalma datangnya kula bagian anak lubak kanjing harupan anak. Guntara sanggeusna meunang katerangan jeung parentah ti Ki Barujul mah. Harita terus pamitan ini kabaturan Laras Anting jeung Dewi Angrum pikeun mulang ka paguron Topeng Laras. Geus kitu we eta mah dikersakeunana. Dina mangsana lumampah rek mulang ka paguron Topeng Laras. Di satengahing jalan bet diparengkeun pasaran log jeung Jaka Sinangling anu rek lumampah ka guha legok panamping teh. Kangaranan tepung jeung jalma anu pikaceceubna. Laras Anting langsung ngahadang dina sikapna anu garang. Harita nyarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Kabeneran tang hiji dieu Sinangling. Dasar memang nasib manéh anu goreng. Dasar memang kudu narima akibat anu pangheulana. Dasar memang kudu pangheulana acal pinasa. Beut ditepungkeun di patempatan. Ayeuna kuring babarengan jeung jago anu bakal nina ka manéh Jaka Sinangling. Laras Anting terus ngareret ka Guntara terus nyarita deui. Kang Guntara, tah iya mang kelukna si Jaka Sinangling teh sarua musuh abdi Kang. Manehna anakna si Rawing anu boga karep hayang binasa kana di abdi duaan. Sarua ieu oge Kang anu jadi bapana ku ayeuna kitu ieu jelema kudu ditindak leuwih seuheula memes si Rawing anu jadi bapana anu ditindak Kang. Dewi Angrum milu ngarojong kana caritaan Laras Anting. Kang Guntara, ieu jelema ngaran Jaka Sinangling hiji dua jeung si Rawing.
ngan ayeuna diparengkeun pangih di dieu memang leuwih hade disingkirkeun heula. Sabab bapana mah bagian kibarujul guru Kang Guntara. Sok ulah asa-asa. Tindak eta jelema teh Kang. Guntara waktu harita memang menang pancen jadi pangawal. Parentah tilas anting jeung Dewi Angrum tangtu we kudu diturut sabab sarua jeung parentahna Ki Barujul anu jadi guruna. Guntara ngalengkakeun sukuna maju ka hareup. Nitip seukeut ka Jaka Sinangling bari tos carita. Jadi ilaing. Anu adalah Jaka Sinangling anak Nasirawing teh. Bisi ilaing hayang nyaho dewe katalah Guntara muridna Ki Barujul. Rek langsung we kana tujuan pokok ieu mah yeuh. Dewek penang parentah tilaras anting kudu marenan ilaing Sinangling. Jaka Sinangling ngarti Guntara kawilang jago ngora anu boga kampuan ilmu silat anu pasina oge teu bisa dianggap enteng. Malas tetepan Guntara dina sikapna anu tetep tenang. Harita Jaka Sinangling terus nyarita. Urang kakarek panggih ge ayeuna Guntara. Jadi diantara urang teboga masalah naon-naon. Ulah kapanguruhan ku carita laras anting anu memang cicip ka diri kuring. Salian ti eta kuring rek nuluskeun lampah. Jadi itu kudu ngahalangan kuring. Ilaing sentara siga nama tarung jeung deweknya. Teu kudu loba alasan Sinangling. Antara dewek jeung laras anting beunang disebutkeun duluna. Jadi parentah laras anting tangtu ku dewek bakal dilaksanakeun. Hasok usik sia Sinangling. Guntara ngawangun pasangan. Kawilang nguntup nakeran sigana teh ka Jaka Sinangling. Malah Guntara harita boga ijiran moal make kudu lila merenan anu jadi lawan. Jaka Sinangling geus teu boga pilihan kajaba ti kudu ngayunan Guntara. Saperti halna Sirawing anu jadi bapakna. Dina mangsana ijen jajaten Jaka Sinangling ge tara ngawangun pasangan. Ningali Jaka Sinangling teu ngawangun pasangan tumorapna ka Guntara mah jadi asa dianggap enteng. Sinangling. Ilaing nganggap enteng ka dewek. Rek tarung teu ngawangun pasangan sarupa. Atawa ilaing geus boga pamikiran moal mampu ngukulan dewek. Ayeuna ku dewek bakal dibuktikeun. Moal make kudu lila merenah mangkuluk kawas ilaing Sinangling. Nya kari tinggal buktina we. Ari bener mah caritaan Andika bakal jadi kenyataan. Wah, bah, haram jelas ya. Tanah panel yang dewek Sinangling. Curela cilung. Guntara miheulaan maju narajang. Can ngagunakeun pakarangna mangrupa bedog anu disoren dina cangkeng beulah kencana. Sanajan Jaka Sinangling kacan kawaris ilmu pancat tunggal ku Sirawing anu jadi bapana. Tapi ulin karuhunan geus kacangking sapinuhna ku Jaka Sinangling. Waktu datang panarajang Guntara datang pikeun ngimbangan panarajang lawan, harita Jaka Sinangling ngagunakeun jurus Mega Malang. Sawuhiu kilang plos. Panarajang Guntara ngeplos kekena kana sasaran. Puguh we Guntara jadi panasaran hari tengah kentak luncat musul tepus ku panarajang susulan. Orokaya Jaka Sinangling ge harita rekat ngagunakeun jurus kembang sari bagian tina ulin karuhunan. Gerakan Jaka Sinangling jeung teu beda ti awewe anu keureun nari sawuk hiuk hilak plos. Geseh waktu sababara detik tinga pelosna panajang lawan harita Jaka Sinangling ngepret beungeut Guntara jebret. Guntara ngagerok kaget bari nahan ka nyeri beungeutna jadi semu anu beureum. Jaka Sinangling mancuh dina tangtunganana. Guntara musirkeun panetepna ka Jaka Sinangling bari ngomong sorangan dina jero hatena. Si Jaka Sinangling tetela boga kamampuan ilmu silat lumayan oge kurang ajar teh. Aing jadi panasaran
Asapira aku teu mampu ngungkulan anu jadi lawan. Aing kudu bisa ngabuktikeun kamampuan kiri Kalaras Anting cing Dewi Angrum. Nyata mampu ngungkulan si Jaka Sinanglinya. Aing kudu ngakunakeun pakarang mun kaya kieu bae. Guntara mesak bedogna saterusna ngawangun pasangan. Nitip seukeut ka Jaka Sinangling bari terus nyarita. Dene kumane Jaka Sinangling, urajar. Kangadanan dewe geus ngalugas bedog. Mangka dina waktu nu moal lilati ilaing bakal mandi gratis ya. Bedog dewe calu asup di kana sarangkana. Muntacan pisah merenan anu jadi lawan. Jaka Sinangling malas tetepan Guntara, sikapna tetap tenang beritus carita. Sakurna mah anjeun boga harga diri Guntara. Betelah kang ngabantu Kalaras Anting jeung Dewi Angrum anu jelas-jelas aya di pihak anu salah. Padahal kuring panggige kakara ayeuna jeung anjeun teh Guntara. Malah teu boga masalah ti samemeh na jeung anjeun teh. Ilaing teh kudu loba carita Jaka Sinangling. Memang bener di antara dewek jeung ilaing teu boga masalah ti bebehna. Tapi lantaran ilaing anakna si Rawing anu kudu ditompur ludeskeun. Maka bagian dewek anu ayeuna leuwih ti heula ngabinasakeun ilaing Jaka Sinangling. Urang terusin ditarung tanah sagur ajar. Jurewa cilung. Guntara miheulaan majuna rajang bari metakeun bedogna ngarah kana lembah beuheung anu jadi lawan. Sawuk hiu kuila. Angin samuran panarajang lawan nebak kana badan lawan. Kangaranan anu jadi lawan geus kagunakeun pakarangna. Harita Jaka Sinangling rekat ngagunakeun jurus kedipa mati bagian tina ulin kaluhunan. Guntara anu satadina boga angkeuhan sabetan bedogna bakal keuna kana sasaran. Harita jadi ngaranjung kaget. Sabab harita Jaka Sinangling lain bae bisa nyingkahan panarajang anu jadi lawan. Tapi Jaka Sinangling bisa nasupkeun panarajang balesan. Tonjokan leungeun katuh Jaka Sinangling hari tengah gedor kana dada Guntara. Sawuk hiuk hilap kilok plos. Hiuk jumbron. Guntara ngagelonahan kenyeri bari ngadali deug mundur ka tukang. Ningali kana eta kajadian Dewi Angrum jeung Laras Anting silih reret. Dewi Angrum harita terus nyarita. Kemampuan ilmu silat si Jaka Sinangling memang ngaronjat nih mas. Ningali kana ieu kaayaan, siga nama Ece kudu juga bantu ieu mah. Sabab ieu kasempetan anu hade pikeun urang ngabinasakeun si Jaka Sinangling anakna si Rawing nih mas. Bener. Ieu kasempetan anu hade keur urang, Ce Dewi. Kalakumaha oge si Jaka Sinangling kudu bisa dibinasakeun, Ce Dewi. Geus ulah dibade diampun, Ce Dewi. Anu matak Ece, aya nama anu maju ngabantu Guntara. Cicing nih mas. Jurewan cilung. Dewi Angrum dina kayaan leungeun katuhna geus nyekelan pedangna harita ngacurelat muru ka lebah tempatna Guntara. Harita Dewi Angrum nangtung digigireun Guntara nu geus ngawangun di pasangan. Dewi Angrum ngarerek ka Guntara bari terus carita. Dewi kudu maju ngabantu ieu mah Kang Guntara. Hampura, lain teu percaya kana kamampuan Kang Guntara. Tapi urang memang kudu sagancang nak bisa binasakeun si Jaka Sinangling Kang Guntara. Laras Anting geus teu sabareun. Hayang geura ningali si Jaka Sinangling acal binasa. Jadi Kang Guntara ulah salah. Ulah salah harti mun ayeuna Dewi maju ngabantu, Kang. Akang ngarti Dewi. Lebih gancang bisa ngabinasakeun si Jaka Sinangling memang bakal lebih hade. Kamampuan ilmu silat si Jaka Sinangling teteh nanti bisa dianggap enteng geuning. Akang dua kali kabongohan kapeunangan ku panarajang si Jaka Sinangling. Jadi aya alusna mun ayeuna Dewi maju ngabantu ka Akang. Ningali Dewi Angrum maju ngabantu ka Guntara. Harita Jaka Sinangling bisa ngarti. Kaayaan anu bakal disinghareupan tangtuna oge bakal jadi leuwih beurat. Tapi Jaka Sinangling teu ngarasa sentar. Jaka Sinangling jadi inget kana caritaan si Rawing anu jadi bapakna. Waktu samemeh si Rawing nyangking elmu pancak tunggal di Eyang Jatinur Alam. Dina mangsana si Rawing makalangan di dunia kajawaraan, ulin karuhunan warisan tiki debleng kawilang elmu silat anu geus marengan
ngelebet tengaran sirawing di dunia kajawaraan. Dewi Angrum netik seket ka Jaka Sinangling beritus carita. Jaka Sinangling, Andika memang geus digariskeun kudu anu pangheulana ajal binasa. Anu saterusna inung jeung bapa Andika ge bakal nyusul. Keluarga Sirawing memang kudu tumpun ludes, kudu sirna dalam dunia. Jadi sanajan ayeuna upaya sakuat tanaga ngabela diri, tetep mal bisa salamet Jaka Sinangling. Ya, ari ngeunan eta mah teu bisa dipastikeun ku Anjeun Dewi Angrum. Mumuh jalan kahirupan setiap jalma teh beda-beda. Nyurang jalan kahirupan sewang-sewangan. Jadi Anjeun saukur bugara rancang jeung kahayang Dewi. Laksana jeung teu nama kumaha anu ngalak ngersakeunana we. Anu penting kuring bakal upaya sakuat tanaga pikeun ngabela diri. Buktikeun kepikeun kumaha? Kepikeun ka mana Andika mampu ngabela diri Jaka Sinangling? Ayeuna kuring jeung Guntara bakal mungkas riwayat hidup Andika. Tadasia. Jurewa. Dewi Angrum anu leuwih teuheula maju narajang dituturkeun ku Guntara. Sabetan pedang Dewi Angrum jeung samaran bedog Guntara mangrupa panaracang anu datang silih susul. Moka mun Jaka Sinangling tata nyangking sapiruhna ulin karuhunan tangtu bakal kawalahan dina ngayunan kana eta kaayaan. Jurus gabungan anu digunakeun ku Jaka Sinangling nyata jurus banyu panglumpuh anu ngutamakeun kacepetan gerak. Jeung jurus daun paniruk disusul ku jurus segeni pamatri. Gabungan tiru jurus ulin karuhunan harita mampu hungkulan daya panarajang dua urang lawan. Panarajang Dewi Angrum jeung Guntara lain bae bisa disingkahan, tapi Jaka Sinangling mampu ngabagikeun panarajang balasan ka dua urang lawana. Panarajang ka Dewi Angrum marupa tacungan kana pikeulang leungeun katuhuna, ngajadikeun pedangna leupas tina cekelanana. Sedengkeun panarajang ka Guntara mangrupa panarajang jurus daun paniruk. Noto kana dadana Guntara ngajadikeun Guntara ngabangkieung mundur ka tukang. Sawuk hiuk hilap cilek. Tias cang. Pedang Dewi Angrum lepas tina cekelan. Hiuk hilap blas. Panarajang Guntara ngeblos siut cedak. Tias. Dewi Angrum jeung Guntara tinggal rok nahan kanyeri patembalan bariting dalideug malundur ka tukang. Malah Guntara mah nepikeun ka bangkieung meh-mehan rubuh ngababangkang. Mun teu buru-buru ngajaga kasaimbangan badana mah, Jaka Sinangling mancuh dina tangtunganana. Sedengkeun Dewi Angrum jeung Guntara kakarek bisa mancuhkeun kuda-kudana. Ningali Dewi Angrum jeung Guntara anu maju babarengan kalakah kabeunangan ku panarajang lawan. Laras Anting jadi amek jeung keseleun harita ngakeureun ngomong sorangan. Kemampuan ilmu silat si Jaka Sinangling tetela beki tambah ngaronjat. Ningalikan kejadian anu mangsung mah, sigana si Jaka Sinangling anu bakal unggul. Kuduna mah si maca manis sakti anu bisa ngukuran abinasakeun si Jaka Sinangling mah. Tapi tepikeun ka ayeuna bet eueuh bejana ngeunaan maca manis sakti teh. Mun kigalagatna mah, sigana Guntara kudu kontak batin minta bantuan kaki barujul. Laras Anting musirkeun perhatianana ka tempat lumangsungna tarung. Dewi Angrum jeung Guntara masih kene panasaran sigana mah. Harita duanana silih reret. Guntara anu leuwih teu nyarita. Akang kudu ngalakukeun kontak batin mun kaya kimah ieu kaki barujul. Sabab kamampuan ilmu silat si Jaka Sinangling tetela di luar dugaan geuningan. Terus sedang akang wiwirang ku Nyimas ieu munepikeun ka eleh jajatan ku si Jaka Sinangling. Ieu kenyataan memang dua dugaan Kang Guntara. Ari sugan teh kamampuan si Jaka Sinangling teu saperti kieu. Tapi urang kudu ulah waka jejerih. Urang coba anarajang deui ngagunakeun jurus pamungkas masing-masing Kang Guntara. Guntara unggeut. Tanda satuju karena caitan Dewi Angrum pikeun maju dina rajang babarengan ngagunakeun jurus pamungkasna masing-masing.
Jaka Sinangling ngabagikeun panitipan ka dua urang lawanna baitus carita. Lebih hade. Teu kudu diteruskeun ieu kaributan teh. Kuring teu boga karep nanda sakasasama. Teu kudu boga karep hayang numpurudeuskeun keluarga kuring. Sabab naon rupa anu karanapan ku Laras Anting mangrupa kanyataan anu kudu ditarimakeun ku dirina. Teu kudu terus jadi dendam sagarupa. Guntara neuteup seukeut ka Jaka Sinangling bari terus carita. Geus teu kudu bari carita Jaka Sinangling. Ieu tarung cacang lekasan. Ayeuna urang teruskeun ieu tarung. Panas kurang ajar. Jurewat cilung. Guntara miheulaan maju narajang. Disusul ku panarajang Dewi Angrum anu geus leuwih teuheula nyokot pedangna nu ngakoler dina taneuh. Pikeun ngimbangan sakaligus ngungkulan datangna dua panarajang ti dua urang lawanna, harita Jaka Sinangling ngagunakeun jurus paku bumi disusul ku jurus geni pamati jeung bayu panglumpu. Gabungan tilu jurus cina ulin karuhunan ngajadikeun Guntara jeung Dewi Angrum lain bae panarajangna taya anu keuna kana sasaran, tapi panarajang balesan ti Jaka Sinangling geus teu bisa disingkahan ku dua urang lawanna. Pedang dina cekelan leungeun katuh Dewi Angrum teu keuna kana sasaran. Anu saterusna leupas liwe tina cekelanana. Kabeunangan ku tajongan Jaka Sinangling kana lebah sikuna. Sawuh hiuk riak geujung plas. Hiuk cidak. Cerang. Heet. Dewi Angrum ngagorok kaget. Sawuh hiuk. Datang sabetan bedogna Guntara nyabet kana beuheung lawan. Reuleuk. Lap. Hiu pros. Jaka Sinangling ngarinekeun badana kahana. Hanu saterusna leungeun katuhuna dina jurus geni pamati kagempur kana iga burung anu jilawan. Hiu jebrot. Guntara ngagronahan ka nyeri bari ngabangkieung mundur ka tukang. Saterusna Jaka Sinangling nyusup tepus ku panarajang suluk susulan ka lebah Dewi Angrum anu geus teu bisa ngagunakeun pedangna. Tenggelan Jaka Sinangling kena lebah tak-tak kenca Dewi Angrum geus teu bisa disingkahan deui. Jurelat jeleng hiuk cebrot geus. Setan. Dewi Angrum ngakeureunahan ka nyeri anu saterusna ngacengkang ka tukang terus rubuh ngabebengkang maring lemah. Sedengkeun Guntara anu keur ngabangkieung samemeh bisa mancuhkeun di kuda-kudana. Harita Jaka Sinangling geus ngagajeng luncat anu saterusna nyapu jerat cilung. Sat tak kebut. Guntara ngap pelag rubuh ngabebengkang maring lemah. Jaka Sinangling mancu dina tangtunganana neuteup Laras Anting anu paroman beungeut nangemu ka ambek jeung ka hanyeuluan hate. Jaka Sinangling harita nyarita ditujukeun ka Laras Anting. Ulah maksakeun diri kekeuh teu hayang numpur rudeuskeun keluarga akang Laras Anting. Maksud hasud niat geula ka anjeun moal bisa jadi kenyataan Laras. Mending kana sadar diri we ayeuna mah. Teu kudu terus jadi dendam. Di antara urang memang ditakdirkeun moal bisa ngahiji. Ayeuna apan kabuktian Laras Anting tina deudeuh jadi geuleuh, tina cinta jadi ngewa. Anu sok padahal eta kayaan teh geus kitu digariskeunana. Jadi akang ingetan sekali deui. Gera leunyitkeun perasaan hiri dengki jail kanaya ka sasama. Akang rek nuluskeun lampah ka Golgo panamping nepungan anu jadi bapa. Jurela cilung cilung. Jaka Sinangling harita tos ngacurela luncat ninggalkeun eta patempatan. Atuh Laras Anting geus teu sempet nyarita naon-naon ka Jaka Sinangling. Harita maneh nangaret ka lebah Dewi Angrum jeung Guntara anu geus ting karoneal hudang. Bari ngeprukan bajuna anu kotor ku taneuh garing. Harita Guntara jeung Dewi Angrum datang nyampeurkeun ka Laras Anting. Sanggeusna deukeut Dewi Angrum anu leuwih teu lah nyarita. Upaya urang pikeun ngabinasakeun si Jaka Sinangling tetela gagal. Jeung Kang Guntara teu mampu ngukulan aja pangartina si Jaka Sinangling, Imas. Jelas ku ayeuna ieu kajadian.
Urang kudu sagancang nak menang bantuan tinggi barujul. Kitu tah Kang Guntaranya. Oh, ya beneran. Bener. Ya mah urang kudu gancang tapi kapaguron laras anting, topeng laras. Jadi mun geus puguh aya di tempat anu matuh mah, Akang bakal ngayakeun kontak batin jeung Ki Barujul. Sanggan buru-buru datang nyusul. Sanajan bae jeung hate anu hanyeuleu, harita laras anting maksakeun maneh nyarita. Terus terang ari hate mah ngarasa hanyeuleu anu dikieuna ieu teh. Sabab satadina masuk gante bener we Kang Guntara jeung Cilewi bakal mampu ngabinasakeun Jaka Sinangling. Tapi kenyataan memang di luar dugaan geuning. Jadi aya nama mending urang nuluskeun dilampah we ka paguron topeng laras. Mun geus aya di ditu Kang Guntara kudu sagancangna ngabejaan Ki Barujul sina buru-buru datang, Kang. Geus aya dina kasapukan saperti kitu mah harita laras anting jeung Dewi Angrum katut Guntara harita pada nuluskeun lampahna rek ka paguron topeng laras. Tunda anu kacarita. Caturkeun harita di Dusun Panembong. Si Jari Sakti jeung si Banteng Bulung katut manggali keur galuntreng tiluan di jero bale. Kituna teh sanggeusna beres ngayakeun riungan. Manggali anu harita keur cumarita. Oh. Hai. Menjadikan sudah lekasan riungan mah ketinggal pelaksanaannya ini yaitu acaranya saja we. Betul Den? Sehubungan dengan diundurnya acara syukuran hajat di lembur, Manggali sudah membejaan kepada undangan bahwa acara diundur gitu Den. Dikenakan Nyimas Anikanti merandapan tidak mang gitu ya. Menjadikan namanya pulih dinten ieu gitu. Selajengnya Manggali mau menaroskan ngeunaan yang mewartosan ka kampung kahirupan kahirupan. Sakumaha anu diharapkeun ku Aden Nyimas Saraswati jeung apa itu Jang Rawing tiasa hadir gitu. Nah, Aden sudah mewirangan jami yaitu untuk kakampung kahuripan. Ngeunaan kakampung kahuripan terus diwartosan ngeunaan perubahan acara. Tapi anu di lembur teh mung Ci Saraswati sareng Mbah Madun. Dakang Rawing kitu di Jaka Sinangling jeung Ayu Manganti masih kene cacan aya mulang ka lembur cenah mang. Wah. Lamunan ngitu mah ngadatangan ka ngawing-ngawing ngejeng-ngejeng Saraswati teh ngacan masti ngeureunna. Bisa datangan ngejeng henteureuna ka dinya ka dieueun. Jadi ngasangurang sugemaan keur nganteng mah ah. Lamunan Kang ngawing-ngawing henteu datangan mah Kang Jangri. Ari cek jalma anu dititah ku Akang mah. Saraswati nyarita mah cenah bakal mentingkeun bakal datang dina acara syukuran hajat di lembur teng. Ya, mudah-mudahan mah Kang Rawing sakeluarga bisa datang. Ngan ceuk katerangan cus Saraswati mah aya anu matak prihatin ieu teh teng. Ngayang anu matak prihatin kumaha kitu? Sabab Rasanti leungit teu pubugu. Ngitu ngamoeng? Eta Rasanti ngeungit kumaha kitu? Leungitkeun heula. Tapi ka ayeuna masih kana tacan alaratanana. Eta anu jadi bingung jeung sedih keur Saraswati mah teng. Waduh. Ngeungeus ngaya dewe. Cocong beratnya kung rupa-rupa pisan Rasantian makin ngejeng lengitan ngalangupa ngayangan ucunglikan itu ngatawa ngumaha cenah atau di rang ujung rigan mira aku ngapanan ngetar Rasantian teh ngesting wasa ngeswan ojang atuh nerus kuneon deh kuka ngawing-ngawing hentera di teanganan. Pokoknya dari cekang Rawing mah keun wae teu kudu teangan cenah teh.
Dan ke oge waktu nama bakal panggih deui. Kacentuan seperti halna si keling alias Jaka Sinangling. Apaan geus waktu nama teburung tepung. Oh. Hai. Jadi menurut Mangga Lima begini ya Jang Rawing ya. Sudah bisa mengimpleng siga nama bahwa di suatu ketika nanti akan menjadikan papanggih lagi dengan itu yang namanya si cantik itu si Nyimas Rasanti. Hanya saja bagi Nyimas Rasanti mah tidak setenang Jang Rawing. Yang namanya hati seorang indung atuh danya. Tentu saja akan menjadikan salempang begitu ya. Apalagi Nyimas Rasanti seorang wanoja yang gelis rupa. Leles enggak Den? Bener gitu Manggali. Dangenan keamanan dina waktuna engke langsung acara syukuran hajat leumur tea. Akang geus mercayakeun ka Anteng. Jadi engke Anteng kudu imut. Sabab nu diondang ku akang mah para paguron anu kungsi jadi anggota barisan Setra Dharma tea. Salian teta mah teng, ulah dibari tempatnya. Sabab bisa wae bakal nyeun kaributan. Akang geus meunang beja ayeuna teh aya paguron anyar cenah nyata paguron Topeng Laras. Anu dipimpin ku si Topeng Mayit cenah teh. Anu nganggap musuh ka Kang Rawing. Wah, nenanglah ngenaan urusan ngetama Kang Jangri. Buat dinegung anteng, buat dinegung anteng. Mukun lama lamuan, lamunan bener tapi keren. Kang aja datangan ngetati manggurun Topengan Larasan. Nganteng rek sinapang dikliwe. Sabab untuk dingondang. Nganya damudu tengah satunya. Ari aranan jang di kengamanan mah. Bener henteu Bang Galian? Oh. Oh, memang harus begitu Jang Anteng. Hai, Mang Galih tidak akan sanksi lagi ngeunaan keamanan mah gitu ya. Menjadikan Jang Anteng akan tegas dalam hal melakukan tindakan gitu ya, utamanya kepada pihak-pihak yang mau membuat keributan. Meningali keadaan tangtunya, apa itu Jang Anteng, orang yang akan menyieun keributan, pastinya juga akan sieuneun. Kalau emang sudah pasti akan apa itu menekan Mang apa itu Mang Uding sebagai penata acara ya supaya jangan apa itu terlalu mengomong kemakarapnya lah gitulah. Kalau pun kita gitu, sebagai MC-nya Mang Uding suruh ding ya. Gitu ya. Hai. Begitulah dan jadi kadang-kadang naon diomongkeun ku Mang teka hati sawareh mah. Beginilah Den, tapi ya bagaimana juga ya saya ini realistis gitulah. Ya ngeunaan masalah eta mah atur-atur wae kumanggalinya Mang. Da urusan acara mah apaan tanggung jawabna Manggali. Anu penting warga pangsi dusun Panembong khususna umumna warga lembur anu sejena anu pada lalajo ya pada ngarasa kahibur gitu mah. Ngeunya bener gitu Manggalian. Nganu mantrak ronggengan nanda mudu ngadu narulis bere manyuduran lah manyuduran. Ku ieu tepak belaku keningannya supaya si penonton teh ngerasa puas bisa hiburanan gitu. Ngenye tedang itu pada penonton masuk aja-aja we. Aya naon teh? Waktu sudah seepan. Ah.